Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para wargi sadaya, para bobotoh Persib anu aya di suklakna di siklukna, sakumaha anu dipiterang ku urang sadayana kaping 14 Maret teh dintenan atanapi wetona Persib Bandung. Pami urang apal Persib lahir tahun 33, hartosna ping 14 Maret tahun 2020 teh umur Persib parantos 88 tahun. Upami dipapanekeun ka jalmi mah parantos langkung ti dewasa. Persib dina kahirupan urang Sunda teu tiasa dipisahkeun. Margi pami urang ningal di Jawa Timur, nu nabina bonek teh mung sakulibek Surabaya. Di Lamongan benten deui, di Malang benten deui, di Kediri benten deui. Namun di Jawa Barat sanaos aya Persikabo di Bogor, aya PSGC di Ciamis, aya Persikotas di Tasik. Namun upami Persib main, atribut kadaerahan masing-masing diculjeunkeun. Ngeupeugkeun peureup Persib anu aing, Persib anu aing, janten Persib teh dina seusehanana parantos janten ikon Jawa Barat sabada Islam sareng Siliwangi. Simkuring bade ngadamel jarum ieu minangka kagegelan kado ka urang tahun Persib. Tuh jarum seukeut. Ieu aya balon seukeut urang beredokeun 1, 2. Oh, janten manuk puter bodas kan manuk puter mah. Tayana kumargi nuju ulang tahun Persib ieu urang Robi clear bodasnya janten clear Persib, orang janten Paul janten biru gitu kan. Tuh kieu janten kantun dikeprak we. Hei, gitu. Manuk puter bodas sing robih warnana jantan warna Persib Paul atarapi biru. Wah, tuh tingali ya tuh Robi jantan. Ieu manuk Persib teh ieu huluna ieu awakna ieu buntutna ieu sukuna tah teu perjanten ieu manuk Persib urang hiberkeun. Hei manuk Persib hiber tuh tinggalinya jangan hiber. Tinggal itu sakumna pengurus PSIP sareng SSBIP Geger Sundan ngawilujengkeun ka Persib anu nuju milangkara kada 8. Persib unggul Sunda Agul, Persib Jaya Sunda Digjaya, Persib Nanjung urang Sunda apanjang ampunjung. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Persib.